Ini teman Abah nih, Pak Ade. Wis. Kita save. Aduh. Yang punya burung lakpet, lakpet apa? Lakpet. Lakpet. Seur ya tuh teh. Ah, Ade, ini Ade. Ade, ini Ade silet ini. Ari ieu mah geus bogo, geus terkenal. Terkenal ieu mah Ade silet. Tuh, teman Abah. Aduh. Ini aja kehidupan anak-anak pan malah. Ya, hidup di jalanan. Kalau-di cenah. Keun bae lah, nu penting mah duit cenah. Duit gede. Aduh. Dek, di mana rumah teh, Dek? Hah? Rumahnya di mana? Rancaekek. Oh, Rancaekek. Jauh-jauh atuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya bener ka dieu lupa. Aduh. Ikhtiar. Ikhtiar Saputra kan wae lah. Tah eta bener. Heeh. Kudu kitu atuh. Ada di Garut nya. Urang mah di Garut atuh. Ningali. Aduh. Keun wae deh lah. Sing sabar. Sing sabar we nya tawakal. Heeh. Kumaha budak, kumaha budak? Alhamdulillah sarehat ya. Heeh, syukurlah. Syukur deh. Geus lama urang teh ngobrolnya deh. Oh, aduh, geus mah abad-abad ya. Sibuk wae. Ayo atuh deh ah. Ya, siap sok lah.